أصل التكوين من عهد كن فيكون يا غرامي نبي كان أصل التكوين من عهد كن فيكون ajengan Khalid tahu ciri, ajengan Rijal, ajengan Aep, itu Kang Gaos, Kang Gaosnya Kang Gaos lah. Asa anu mau teh nu mau terek di teteh. Anu pe di Garut lah. Gaos Hamdani, Kang Giong, Kang Yosep nu di itu tuh. Di itu di Kang Eta Anwar Fuhaimi, Olimpik, teh eta juniorna. Moga-moga tak Mang Amas seueur jasana dina pendidikan. Salah siji anu ngagerakeun kudu make jilbab. Budak SMA teh salah sajana pun paman sing jadi amal jariah. Sing menang ampunan Allah ladang amal saena. Kalayan putranan jaru menang kene sing paranjang umur. Menang derajat dunia akhirat istiqomah jadi jelema nu taat. Allah subhanahu wa ta'ala ala halih niat wa kelihatin saliatin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ayah deh raina ayah keneh rai pun pamante pun bibi hiji nyimas raden hajah meh siti nawiyah nikah ka hiji ka Aceng Uder urang suha awi Aceng Uder Hudori kadua nikah ka ajengan Muhammad Basor ti Cibangban tapi dina mah aya keneh tanutus parupus sing diampuni ku Allah menang surga menang sawat rasul para putra nu jaru menang nasing laluhur derajat panjang umur menang barokah dan dunia barokah akhirat. Ala hadi niat al-Fatihah. Anu jumenengna maneh jeung Neng Uken, Neng Hajah Uken Sukaena, ena hadir eta bungsu masih aya dua, bia disampeurkeun ku ajengan Ujang Abdurrahman, masih sehat sing panjang yuswa, sing sehat apa panyawatna? Daru panyawat gula gitu. Sareng maneh moga-moga panjang usia rahmat Allah subhanahu wa ta'ala langkung sehat langkung taat langkung solihat ala hadhi niat al-fatihah terakhir pendiri saya Sukaraja anu kaluaran Syekhulil Bangkalan hadrutu Syekh Kiai Zainal Arif yang bojona ngayakin alfiah di Bangkalan yang si mama sini jenab bojona pala putrana mama haji Kiai Sadullah mantuna mama ajengan Adroi putuna mama ajengan ngi nuni dolim bahwa zaman ku PKI eta syahid tos marulih yang pala putrana nuju nu, ada jumenang simpanya uswa nutos mulih nah mudah-mudahan jadi ahli waris rasul disarankan di sawarga menang syafaat anu pertama ti Rasulullah al-Fatihah sadayana terakhir muslimin muslimat ibu rama bapak ibu nu hadir nutos maruli karumatullah rek eyang rek rama moga-moga sing menang ampunan jeung aparido Allah subhanahu wa ta'ala al-fatihah sadayana halo poho ya aya hiji Jimas Hajah Nenek Hasanah Rai Mama Uwa Ajengan Dayat yang putrana nugus maot Jimas Obah tamun muga sing menang surga di akhirat kapal kalangkung itu ditulis yang carogena Ki Aceng Aceng Ki Haji Aceng Dahlan bin Kiai Haji Ahmad Adroi gaduh putra salah saya jena minantuna mahaji bapak haji solihin dari Semarang Kota eta putra nenek apa uan nenek Hasanah moga-moga sing menang ampunan Allah di papa guri lo jeng rahmat Allah min ahli jannah jadi ahli waris rasul ahli surga sadayana dibarengkeun ta anak incuna kabeh ke desa warga reuni
sesuai jeung dawuh Rasul Allah dina Al-Qur'an surat At-Tur, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin ta aya alhaqna bihim dzurriyyatuhum. Alhaqna teh bakal dibarengkeun direuneukeun, amin. Tapi kitu ge mun saiman saakidah, sakayakinan, saakhlak hade, saperjuangan, satauhid, sasyariah Ahlussunnah wal Jamaah. Amin ya rabbal alamin. Hum min ahli jannah. Al-Fatihah. Segitu tanu dikiriman. Tabaruk, tawasul urang matsakuluhu. Dina hadis riwayat Umar bin Khattab jeung Abdullah bin Umar, Rasul mun engetkan maut atau ngaliwat ka kuburan sok matsakuluhu 11 kali. Lamun mayit panjangkeun kuluh 11 kali bakal menang ampunan Allah di akhirat. Dua. Kadua, lamun mayit sok dipangmacakeun inna anzalnahu keur dikurebkeun, eta bakal disaang padangkeun di alam barjahna. Amin. Katilu maca Fatihah, kaopat palak binna supir riwayatin, kagenep kaopatna maca Yasin, awal Baqarah akhir Baqarah, yang maca solawat. Malah Syaikhul Islam Al-Faqih Ibnu Taimiyah dina kitab Majmu Fatawa anu sasetna 70 jilid dina juz ka-28 sasauran, lamun mayit dipangmacakeun la ilaha illallah dihadiahkeun eta ka mayit sahormatna baro'atum minan nar, bakal merdeka ti neraka. Karek dibaca ku abdi tah. Hajeun keur sakedeung ta bismillahirrahmanirrahim. Maka la ilaha illallah wallahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad billahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad billahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad billahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad billahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar walillahilhamd. Bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi shahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'i fajr. Bismillahirrahmanirrahim, law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi la'allahum yatafakkarun. Huwallahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanir rahim. Huwallahu alladzi la ilaha illahu al malikul quddusus salam al mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun
ta'budu wa la na'um lahu ma bis samawati wa ma fil ardi ma dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'ilni ya'lamu ma bayna aydihi wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hibluhuma wa huwa al-'aliyyul 'adzim lillahi ma bis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu 'ala kulli syai'in qadir amana ar-rasulu bima unzila ilayhi mir rabbih wal mu'minuna kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi wa qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha maha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat rabbana la tu'akhirna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin urang maca selawat karena tahlil di Mekah teu aya di mana nyokotna tina dalil salat mayit matak dina mayit aya Fatihah aya maca selawat innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima selawat anu penting labbaika allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad allahumma shalli ala sayidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam allahumma shalli muhammad ya rabbi shalli wa sallim allahumma shalli ala muhammad ya rabbi shalli wa sallim allahumma shalli ala muhammad ya rabbi shalli wa sallim allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala ali muhammad saur para ulama pasakeun lafaz la ilaha illallah eta teh jadi ataqoh sugro sah saur Imam Syafi'i yang Ibnu Taimiyah bakal jadi baro'atum minan nar abdulul zikri fa'lam annahu la ilaha illa hayyun baqin la ilaha illa hayyun mawjud la ilaha illa hayyun ma'bud la ilaha illa hayyun mashhud la ilaha illa Allah hayyun maqbud maqbud la ilaha illa maqsud la ilaha illa Allah ubni biha umri la ilaha illa akhlu biha wahdi la ilaha illallah alqa adkhulu biha qabri la ilaha illallah alqa biha rabbi ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi atina mahabbataka wa ma'rifataka abdulu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 la
ilaha illallah. Tadi dibaca di awal Fatihah kulhu palak binas inna anzalnahu ayatu syifa surat Al-Hasr tungtung anu tilu ayat Fatihah awal Baqarah sakumadina hadis yang tungtung Baqarah ditambihanku sholawat moga-moga eta teh dihadiahkeun ka nutos kesempatan di almarhumun almarhumah dihampura dosana min ahli jannah sadayana wa firlahum warhamhum wa fu anhum waghfir lahum warhamhum wa fu anhum waghfir lahum wa fu anhum waghfir lahum warhamhum wa fu anhum waghfir lahum warhamhum wa fu anhum waghfir lahum warhamhum waghfir lahum warhamhum wa fu anhum waghfir lahum warhamhum wa fu anhum waghfir lahum warhamhum wa fu anhum waghfir lahum wa fu anhum waghfir lahum warhamhum waghfir lahum warhamhum waghfir lahum warhamhum wa fu anhum waghfir lahum ya arhamar rahimin irhamhum ya arhamar rahimin irhamhum ya arhamar rahimin irhamhum ya rahmanu ya rahim irhamhum ya rahmana ya rahim irhamhum Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in amin ya rabbal alamin Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madahum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madahum Allahumma ja'al fi qabrihim rawdah min riyadil jinan wa la taj'al fi qabrihim khafirin nara Allahumma ja'al jannata mathwahum marjahum ma'wahum Allahumma ja'al jannata ma'wahum marjahum mathwahum Allahumma ja'al jannata marji'ahum maswahum wa'wahum Allahumma a'idhum min adhabil qabri wa adhabin nar Allahumma antas salam Allahumma wa minkas salam Allahumma wa ilaika ya'udus salam Allahumma fahayna rabbana bis salam Allahumma wa adkhilhum al jannata darus salam Allahumma wa adkhilhum al jannata darus salam Allahumma adkhilhum al jannata darus salam tabarakta rabbana ta'ala ya dzal jalali wal ikram Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya akbar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilhum wa adkhilhum al jannata ma'al abrar al ma'al wa adkhilhum al jannata ma'al abrar wa adkhilhum al jannata Al-Abrar Ya Ilahi Ya Rabbana Ilahana Apahum Hum Yashhaduna Anna Muhammad Rasulullah Hum Yashhaduna An La Ilahi Lawahum Yashhaduna Anna Muhammad Rasulullah Wa Inkanu Muhsinin Pajis Pehisanihim Wa Inkanu Musihin Patajawazan Sayyatihim Allahumma inna nas'aluka bimujibati Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika sakhatika wan nar Allahumma inna nas'aluka al fawza inda al qada wa manazil al syuhada wa aisas al ada wa nasr al a'da wa murafaqat al anbiya Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmati wa azaima magfirati wa salamatan min kulli ithmin wa ghunimatan min kulli birrin wa al fawza bil jannah wa najata min an nar Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah wa afiyatan fil jasad wajadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wa la baida al hisab Rabbana la tu'akhirna in nasina
Allahu Akbar. Rabbana wa la tahmil alaina amin ya Allah. Amin ya Allah. Rabbana wa la amin ya Allah. Wa anna wa birna wa rahamna mujibashin. Amin ya Allah. Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladhina sabaqu nabiyyu wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin ya Allah. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minna salihin. Rabbi hab li min ladunka dhurriyyatan thayyibatan innaka antas samiul du'a. Terakhir ya pesantren baru, baru beberapa apa 10 tahunan, moga-moga lebih maju. Amin. Iya, ya lembaga formal, hiji SMK 5 jurusan. Aya farmasi, aya otomotif, aya multimedia, aya RPR, aya akuntansi. Kadua aya SMA Tahfidzul Quran yang SMP berbasis Al-Qur'an. Moga lebih maju. Amin ya Robbal. Amin. Saya meren 1500 orang lebih. Moga-moga sing bertah jadi ahli waris Rasul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil fil. Sakitu anu kabiatur sadaya anu hadir anu gaduh maksad sae dunya akhirat. Tawasul ku berkah kempel di makom sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak kurang ningali abdi teh ayat calon bupati ini mah geus aya fiil milah. Geus aya fiil milah urang mah teu apal. Takdir Allah moal bisa didobrak. Sawabikul imam la tahriku aswar wa akdar. Kehadiran dua calon kadieu sing di awuran ku barokah Allah maksana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Buah saminten, saminten di parapatan. Hapunten abdi hapunten. Bilih ayah kalapatan. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi. Terakhir ayah tamu dari Palestina. Betul betul. Tasina ceramah we saparapat jam walina teuingnya. Terjemahkeun eta. Sakitu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo pangarsana sehona urang sadayana anu mana anjeunna parantos ngadugikeun sambutanana oge mimpin tawasul tahlil tahmid takbir sanesna. Mudah-mudahan naon rupi anu diaoskeun tadi mugia dicatetkeun amal ibadah kanggo urang sadayana wasilah fadilahna kalian barokahna. Mudah-mudahan didedelkeun ka sadayana almarhum almarhumah anu parantos dilan tadi mugia janten ampunanna Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Hatur Helmi, hatur Wilujeng Sumping, ka pangarsana Kiai Haji Aten, hatur Sukaraja. Sanes kanten pesantren Sukaraja ieu pesen salapi unggul tapi oge aya sakola di mana SMP plus, SMK oge SMA plus. Di mana magang ka Jepang mangga anu di umum anu maksad bade angkat ka Jepang tiasa diuruskeun dugi ka angkatna eta kirang langkung biayana 8 juta. Upami nu biasa pangitan normal mah sekitar 10 juta. Bade didugikeun aya katamuan urang teh Syekh Muhammad Abu Hasan. Anjeunna teh mangrupikeun salah sawios imam oge khotib di daerah Gaja. Anu nuju komplik dina saha ayeuna. Tah anjeunna bade galuwikeun ka urang sadaya terkait kondisi di Gaja saat ayeuna. Maka daripada itu Ibu Hadirin rahimakumullah tangtos lagi ke kudungan urang mah lintang ti 2 rupi. Panginten hiji urang mah 3 rupi. Doa panginten donasi nu terakhir mah boikot barang-barang produk anu sipat berafiliasi ka Zionis Israel. Parantos aya di antawisna mah surat edaran ti bupatina. Kitu Ibu Hadirin rahimakumullah supaya teu nyangkolong kana waktos. Insyaallah penginten ieu teh da anjeunna ngagawe bahasa Arab tangtosna ge bakal disarengan ku penterjemahna waktos kalayan tempat sareng hormatna mangga nyengakeun ka Syekh Muhammad Abu Hasan untuk menyampaikan apa yang terjadi di Gaza sana pada saat ini. Kami persilahkan Syekh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bidayatan أستأذن من الضيوف الكرام حاجي ديدين والمشايخ الكرام الأفاضل ودكتور حلمي وجميع الحضور أستأذن منهم في هذه الدقائق واللحظات المباركة لنتحدث مع هذا الشعب الإندونيسي الكريم المبارك. Pertama, saya akan izin kepada Mas Said, para ulama yang ada di depan sini. Semoga Allah memberkahi mereka semua. Amin ya rabbal alamin. Bidayatan ya ahbab, nad'u bil maghfirah wal rahmah li ruhi al marhum Tutung Muhyiddin. نسأله سبحانه وتعالى في علاه إن كان محسنا أن يزيد في إحسانه وإن كان مسيئا أن يتجاوز عن سيئاته ويدخله الفردوس الأعلى دون حساب ولا سابقة عذاب. وكذلك يا كرام ندعو بالخير والبركة والصحة والعافية للشيخ حاجي ديدي عبد الحكيم، نسأله سبحانه وتعالى أن يمده بالصحة والعافية وأن يعينه على خدمة هذا القرآن الكريم. وكذلك الترحيب موصول للدكتور حلمي والي كوتا جاروت، نسأله سبحانه وتعالى أن يبارك به وأن يعينه على هذه الأمانة، اللهم أمين. وبعد يا كرام، نستمع إلى أشبال فلسطين، نستمع إلى أطفال فلسطين في ثلاث دقائق على بركة الله. Yang hadirin yang berbahagia, kita sekarang akan mendengarkan nasyid dari tiga anak Palestina. Ini dua anak ini yang laki-laki, namanya ini Hamza, yang ini namanya Ahmad Wamanah, yang ini kembar yang kalau berhambar. Yeah.
Ibu bapak dari Rasulullah sambil berjalan, Syekh Abu Gifin merupi kejadian-kejadian tadi. Ya, ayahnya pada gurunya Pak Ibu-ibu terkait donasi sepadas berjalan sambil Syekh ngadugikeun naon rupi anu ku anjeunna periogi dugikeun ka Ibu-ibu. Oke, hadirin rahimakumullah. Kitu di antawisna mah mangga siapkeun impak terbaik, impak anu ageung. Alhamdulillahirabbil alamin. الحمد لله الذي أولى وأنعم الحمد لله الذي تفضل علينا وتكرم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ثم الصلاة والسلام ثم الصلاة والسلام على خير معلم وقائد ومجاهد صلى الله عليه وسلم. سأتحدث إليكم يا كرام في هذه اللحظات المباركة عن الخيرية والأفضلية في ميزان الله عز وجل. الخيرية والأفضلية في ميزان الله عز وجل. Baik, hadirin yang berbahagia, kita akan membahas tentang kebaikan dan fadhail fi mizani hasanah. Allah Subhanahu wa ta'ala wahaba ummatal Islam منهاجا ودستورا ليحتكموا إليه في حياتهم ألا وهو القرآن الكريم. فالقرآن الكريم كما قال قبل قليل ينفع ويشفع ويرفع. Saya berkata ulangi, Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'anul Karim, yanfa, yanfa, yashfa, yashfa, yarfa, yarfa. Kata beliau barusan, Al-Qur'anul Karim, Qur'an nul Karim, yaitu memberikan kita syafaat, kemudian memberikan kita kedudukan yang tinggi, manfaat, manfaatlah, wa yarfa' ad-darajah. Naam, dan meninggikan derajat kita semua. Allah Subhanahu wa ta'ala anzal al-Qur'an al-Karim wa huwa kalamullah. Kalamullah al-mu'jaz alladhi anzalahu على قلب النبي محمدا صلى الله عليه وسلم أنزله بواسطة الوحي جبريل عليه السلام وأنزله في شهر رمضان المبارك وكذلك أنزله في ليلة القدر. Lailatul Qadri khairun. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadan, kemudian pada malam Lailatul Qadar, yaitu malam 1000 bulan.
فالله سبحانه وتعالى عندما أنزل القرآن الكريم على قلب النبي محمدا أصبح خير المرسلين، وعندما أنزله بواسطة الوحي جبريل عليه السلام أصبح سيد الملائكة. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an dengan wasilah kepada Jibril alaihissalam, dan Jibril alaihissalam menerima itu kemudian menurunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi dan Jibril alaihissalam kita ini kan sebagai khairul mursalin sayyidul malaikah, sebaik-baiknya mursalin dan sebaik-baiknya malaikat. والله سبحانه وتعالى عندما أنزل القرآن في شهر رمضان المبارك أصبح خير الشهور، أصبح شهر رمضان خير الشهور. القرآن الكريم في ليلة القدر أصبحت خير الليالي على الإطلاق. Ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an di bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala menjadikan bulan Ramadan itu sebaik-baiknya bulan. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an pada Lailatul Qadar, maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan Lailatul Qadar itu khairum min alfi syahr. Lidzalika ya kiram تمسك أهل غزة بالقرآن الكريم وزادوا به تمسكا وخرجوا جيلا من الحفظة. Oleh karena itu para masyarakat Palestina sangat memegang teguh Al-Qur'an. Bahkan di sana banyak sekali jilun, yaitu para penghafal Al-Qur'an. Hadha al-jil ya kiram minhum man sarada al-Qur'ana 'ala jalsatin wahidah kana akhiruhum mashru' safwatul huffaz 1500 seribu lima ratus, 1500 hafidh wa hafidhah yasruduna al-Qur'an al-Karim fi jalsatin wahidah min salatil fajr hatta qubayla al-maghrib. Di Palestina sana ada satu kelompok yang mana mereka itu menghafal Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an dalam sekali duduk dari mulai salat fajar sampai malam hari. Itu mereka itu berjumlah sekitar 1500 orang. Lidzalika ya kiram indama hafizul Qur'an wa fahimu ayatih imtathalu li amri Allah azza wa jal hinama qal ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وأعدوا لهم ما استطعتم ولكن ماذا أعدوا وكيف استعدوا. أعدوا يا كرام قوة الإيمان والعقيدة فحفظوا القرآن وحفظوا أطفالهم القرآن وكذلك حافظوا على الصلوات الخمس. الصلوات الخمس جماعة في المسجد
فامتلأت مساجدنا بالمتسابقين والمتنافسين على صلاة الفجر جماعة. عجت مساجدنا بالأطفال والأشبال والرجال والشيوخ يتسابقون على صلاة الفجر. Allah Subhanahu wa taala membantu orang Palestina itu salah satunya dengan menguatkan ketakwaan mereka semua. Karena mereka dengan bertakwa, mereka akan menjaga salatnya. Di sana mereka dalam lima waktu itu berlomba-lomba untuk salat berjamaah, dari mulai yang kecil, yang besar, yang tua, semuanya berjamaah berlomba-lomba karena Allah Subhanahu wa taala menguatkan ketakwaan mereka semua. وكذلك أحيوا حب النبي محمدا صلى الله عليه وسلم أحيوا حب النبي بالأفعال وليس بالأقوال فقط. Allah Rasulullah SAW itu sangat mencintai orang yang berbuat bukan hanya berkata saja. أهل غزة أحيوا حب النبي بالأفعال والنوافل فصاموا الاثنين والخميس وأحيوا صلاة الضحى وأحيوا قيام الليل والتهجد. Mereka orang-orang Palestina, orang Gaza di sana sangat menunaikan ibadah, menunaikan tahajud, mereka tunaikan insyaallah. لذلك يا كرام هذا سر صبر اهل غزه هذا سر ثبات اهل غزه هذا سر تضحيه اهل غزه. Ini adalah kita memperkenalkan bagaimana orang-orang Gaza. Orang-orang Gaza dalam beribadah, orang-orang Gaza dalam bertakwa, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah memperkuat iman mereka dengan menjadikan mereka para penghafal Al-Qur'an dan menjadikan mereka taat kepada Allah Subhanahu wa taala. لذلك يا كرام هم ضحوا بكل ما يملكون قدموا هذه الأرواح قربانا لله عز وجل وقدموا أموالهم وكل ما يملكون ليدافعوا عن عرض النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي يسب ويشتم في باحات المسجد الأقصى المبارك. Mereka orang-orang Palestina sudah mewakafkan diri mereka untuk apa? Untuk menjaga tanah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tanah para anbiya. Di mana di sana juga ada masjid, masjid ketiga yaitu Masjidil Aqsa. وكذلك ليدافعوا عن القرآن الكريم الذي مزقه اليهود وألقوه في القمامة والسبالة وهو كلام الله وخير كتاب على هذه الأرض. لذلك أهل غزة انتفضوا ليدافعوا عن القرآن الكريم. Mereka juga para ahli Gaza bukan hanya menjaga tanah Nabi, tapi juga mereka menjaga kalamullah yaitu Al-Quran, yang mana para Zionis itu ingin menghapuskan Al-Quran tersebut, ingin membakar, ingin menghancurkan kalamullah, kalam yang mana ini wahyu yang sangat mujizat yang sangat besar yaitu Al-Quranul Karim. Intafadu liyudafi'u an ummahatina وأخواتنا المسلمات ونسائنا داخل السجون يضربون ويعذبون ليل نهار. تخيلوا يا كرام أمهاتكم
wa akhawatukum fi sujun bani Sahyun wa Yahud yu'adzabun wa yudrabun yurfa'u an ru'usihinna al-hijab wa yu'arruna dakhil as-sujun bi'ayyi dhanbin suwa annahum tamassaku bihadzal islamil 'adzim. Masya Allah, di sana mereka dilecehkan ketika mereka sedang bersujud, dihancurkan, dibukul lain sebagainya ketika mereka bersujud, bahkan hijab-hijab mereka dibuka agar mereka dimalukan di depan semua. Bayangkan bagaimana kekerasan yang ada di sana. Naam ya kiram, hum tahu wa sabaru وبذلوا كل ما يستطيعون ويملكون ولكن ماذا نحن فاعلون ماذا نحن فاعلون. Mereka di sana sangat bersabar, sangat bertawakal, akan tetapi apa yang kita lakukan di sini untuk mereka, untuk saudara-saudara kita yang ada di Gaza, yang saat ini sedang ditindas oleh Zionis Israel. Apa yang kita lakukan saat ini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yurshiduna jami'an wa yuwajjihuna fi hadith Anas bin Malik as-sahabi al-jalil radhiyallahu anhu حينما قال يا تجمن ان شاء الله حينما قال جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم Rasulullah SAW bersabda dalam hadisnya, jahidu musyrikin, yaitu perangilah para musyrik, para Zionis Israel itu dengan bi'amwalikum, yaitu dengan harta kalian, wa angkusikum, dan diri kalian, dan yang ketiga itu dengan perkataan mereka, perkataan kalian. Naam ya kiram, nastati'u an naf'al wa nunasir ikhwanuna al-mustad'afuna fi Filistin in lam nastati' an nakuna hunaka ma'ahum linuqaddima hadhihi ar-ruh qurbanan lillahi 'azza wa jalla nastati'u an naf'al ya kiram wa nuqati' asy-syarikat allati tad'am yahud wa bani suhyun mithl coca-cola nestle aqua hp mcdonald's indomie wal kathir al kathir min asy-syarikat allati tad'am bi arbahiha wa amwaliha إسرائيل وبني صهيون يدعمونهم ليقتلوا أطفالنا ونساءنا ورجالنا هناك. Wahai saudaraku sekalian, salah satu usaha kita untuk membantu mereka itu dengan memboikot perusahaan-perusahaan yang memang yaitu membantu Israel, yaitu seperti McDonald dan Aqua dan sebagainya. Oleh karena itu, mari kita semua memboikot perusahaan-perusahaan ini, yang mana antum sudah tahu semuanya perusahaan yang berapeliasi ke Israel, karena uang mereka yang dikirimkan ke Israel itu membunuh kita, menghancurkan Palestina, menghancurkan saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Khitaman ya kiram wa akhiran arullah min anfusikum khaira وأعدوا جوابا للسؤال يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون يوم لا ينفع
يعلمون إلا من أتى الله بقلب سليم. أعدوا جوابا لهذا السؤال يوم نقف أمام الله عز وجل فرادا. Cukup ya. Nah, nanti saya sampaikan singkatnya, saya sampaikan ya. Oke. Okay. Silakan tutup aja sekarang. Tutup. Barakallahu fiikum khitaman. Nas'allahu subhanahu wa ta'ala fi'ulah an yaj'ala Indonesia wa sya'baha wa baladaha baladan aminan mutma'inna. Amin. Baladan aminan mutma'inna. Amin. Sakhaan rakhaan wasa'ir biladil muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina wasrif anna adzaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu khairan wa jazakallahu khairan wa jazakallahu khairan untuk Syekh Muhammad Abu Hasan yang mana beliau telah menyampaikan terkait keadaan di Gaza pada saat ini. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, intina perjuangan orang kaum Palestina tayasanes kali ka hiji doa tayasanes mudah-mudahan sadayana nu Palestina ku Allah dipaparin kakiatan, ku Allah dipaparin kemenangan, anu ngarantunkeun mudah-mudahan janten mujahid mujahidah. Anu kadua na tayasanes pengenten bantasan urang mah ngempelkeun saseueur-seueurna donasi kanggo ngabantos di masyarakat tanapi rakyat Palestina dina saayeuna anu mana insyaallah tadi didugikeun bahwasana sadaya donasi didugikeun ku dina saayeuna teh sadaya 100% didugikeun. Anu terakhir boikot produk-produk anu berafiliasi ka Zionis Israel. Kitu rubina bi wahdina wa qomullah. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, sakumaha dijanjikeun perjalanan waktu ti awal dugikeun ka akhir dibatasi ku waktu nyata dugi ka zuhur. Rubina insyaallah zuhur mung setengah jam deui kirang lagung dina saayeuna. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, mangga urang siapkeun kanggo acara anu puncak nyata tausiah tangtosna ge urang merjogikeun ilmu di mantena anu mana tausiah ieu dugikeun ku pangersana asyahi wa syaihana pangersana al-alim al-alamah wal-fadil pangersana Kiai Haji Abdul Qahar Al-Qudsi LCMA anu mana anjeunna mangrupikeun pimpinan Pondok Pesantren Al-Ittihad Jatiroke Sumedang. Waktu tempat kalian hormatna mangga nyangakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك ومجد وعظم وشرف وكرم أفضل الصلوات وأكرمها وأشرفها وأزكاها وأصفاها وأتم التسليم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا وشفيعنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كبيونين guru-guru pribados, guru-guru urang samudayana, utamina kakersana pimpinan Pondok Pesantren Al-Bayyinah,
Al-Mukarram wal-Muhtaram Al-Alim wal-Allama Kiai Haji Cacep Abdul Halim LC. Oke, kasadaya para kiai-kiai utamina kekersana Al-Mukarram wal-Muhtaram Al-Alim wal-Allama Kiai Haji Ujang Abdurrahman Al-Kursi, pimpinan Pondok Pesantren Suci 2 Kabupaten Garut. Oke, kum kasadaya para alim ulama nuti diwincik hiji-hiji disebatkan nami-namina, namung tentosna tengirangan sekedik oke hormat tur cinta urang samudayana kamaran tenanana. Khususil khusus kapun lancek ku anjen sahibul mahfalatil mubarakah, sahibul barnanya majil kerim, pengerta al-mukarram wal-muhtaram al-alim wal-allama Kiai Haji Raden Abdul Hakim, guru tur sepuh urang samudayana. Pribados kenging kahormatan anu teu aya hinggana dina ieu siang, nyaeta ku tiasa hadir muajaha sareng guru-guru oge kapun lanceuk ku anjeun. Naon disebat lanceuk Pak Gusadayana? Sabab sadaya manqabah anu tadi didugikeun perkawis nasab ashabul haul kada catet, nyaeta pangeresa al-mukarram wal-muhtaram al-marhum wal-maghfur lahum Kiai Haji Totoh Abdul Fattah Muhyiddin, Kiai Haji Abdurrahim Al-Halim, sadayana masih kene sarundayan sareng pribados. Nyaeta sadayana tikawit parakan muncang, dugikeun ka Limbangan, dugikeun ka Pasanggeran Pulo, dugikeun ka Cibatu, oge dugikeun ka Tasik Kapali Kalet, sadayana musir ka radenanana teh nyaeta tasalsul nasabna ka Sayyid Maulana Ja'far. Saha Sayyid Maulana Ja'far? Cai kaje bilintang ti Prabu Geusan Ulun. Saha Prabu Geusan Ulun? Merupakan raja terakhir di tanah Pajajaran Pasundan. Prabu Geusan Ulun alias Sayyid Maulana Ja'far kagaduhan istri tilu. Hiji Nyimas Pasarean, dua Nyimas Ratu Harisbaya, nu katilu nyaeta Nyimas Gedengwaru, nu kahiji Nyimas Gedengwaru, nu kadua Nyimas Ratu Harisbaya, nu katilu nyaeta Nyimas Pasarean. Nah pribados seseueurna ti Palikaler rundayan nyaeta ti istrina nu katilu Nyimas Pasarean. Nah, Sayyid Maulana Ja'far Prabu Geusan Ulun itu ti istrina nu katilu ngagaduhan putra sadayana 14. Anu pangbungsuna tina 14 putrana nyaeta Kiai Demang Cipaku. Nah pribados rundayan ti Kiai Demang Cipaku. Jadi pribados sareng Kiai Haji Abdul Halim, nyaeta Abdul Rahim, sadayana masih kene sarundayan. Sareng sadayana mayang para pejuang-pejuang agama, para penggawa-penggawa kesatria-kesatria agama anu mangrupikeun coretan titis tulis sejarahna, leres-leres aya rengkol tulisan-tulisanana makom-makomna sareng sajabi-sajabina. Hatur uninga Prabu Geusan Ulun alias Sayyid Maulana Ja'far itu putra pituain ti Sayyid Maulana Ahmad Saleh. Saha Sayyid Maulana Ahmad Saleh? Caya kajabi lintang ti Pangeran Santri. Saha Pangeran Santri? Pangeran Santri anu namina Sayyid Maulana Ahmad Saleh yaitu ibin Sayyid Maulana Muhammad alias Pangeran Muhammad anu aya di Kota Majalengka makomna. Sayyid Maulana Ahmad, Sayyid Maulana Muhammad alias Pangeran Muhammad putra pituin ti Sayyid Maulana Ahmad Abdurrahman aliasnya eta Sunan Panjunan. Sunan Panjunan alias Sayyid Maulana Abdurrahman ibn Sailana Maulana Idhafi Mahdi alias Syekh Datul Kahfi. Syekh Datul Kahfi saha? Mertua sekaligus guruna Syekh Syarif Hidayatullah alias Sunan Gunung Jati. Jadi dina Sunan Gunung Jati teh aya Sunan Gunung Jati hiji, aya Sunan Gunung Jati dua. Sunan Gunung Jati hiji nyata Syekh Maulana Idhofi Mahdi
alias karuhun-karuhun guru urang samudayana, Suran Gunung Jati 2 alias Syekh Syarif Hidayatullah. Ieu rundayan sadayana nyamung ka Syekh Syarif Hidayatullah di mana? Di Siti Armilah alias Sayyid Syarifah Armilah anu ditikah ku putu na Syekh Datul Kahfi. Jadi putu murid ditikah ku putu guru Syed Maulana Sayyidah Syarifah Armilah putu na Sunan Gunung Jati 2 ditikah ku putu guru na alias Sunan Gunung Jati hiji nyaeta Pangeran Muhammad. Jadi gulangkap ieu karuhun-karuhun sadayana anu tadi disebatkeun mankobahna ka Syekh Syarif Hidayatullah nyamung ka Syekh Idofi Mahdi alias Syekh Datul Kahfi oge nyambung. Mali haturudinga Syekh Qurratu Ain anu di Karawang eta teh mangrupikeun sabraina teh ti Syekh Datul Kahfi, termasuk Syekh Abdurrahman Al-Baghdadi anu di Wali Suro Tegal Gubuk itu teh mangrupikeun nyaeta sepupu alias sabraina ti Syekh Datul Kahfi. Alhamdulillah takbir. Urang Garut bangga gaduh leluhur para wali, bangga adalah binte, bangga gaduh guru para wali, bangga adalah binte. Siap ngajenan para ulama, siap ngadungkan para uliaillah. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad wa sallu salim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbi. Eta pongkol silsilah sugro ari silsilah kubro mah moal kaetang nya. Ya silsilah sugrona badal kitu. Jadi dugi ka mana Syed Maulana Ja'far alias Prabu Gesan Ulun bin Syed Maulana Ahmad Soleh Pangeran Santri. Pangeran Santri bin Syed Maulana Muhammad alias Pangeran Muhammad. Syed Maulana Muhammad nikah ka Sayyidah Armilah. Sayyidah Armilah saha putuna Sunan Gunung Jati. Pangeran Muhammad bin Sunan Panjunan. Sunan Panjunan bin Syekh Datul Kahfi. Syekh Datul Kahfi mertua sekaligus guruna Syekh Syarif Hidayatullah. Alhamdulillah. Jadi ieu haul acara anu mulia teh lebihna. Jawab nu gampang, ieu acara haul acara mulia teh lebihna. Mulia. Sae atawa pi awon. Sae. Pahala atawa pi dosa. Pahala. Taun payun langkung meriah. Alhamdulillah. Ibu bapak rahimakumullah, oke salam penghormatan ka dugigeun pikeun para ais pangampian anu ngatur lemur ngolah desa. Lah negara utamina kekersana wakil bupati Bapak Haji Helmi sareng pribados sadayana amanat bahwa di Kabupaten Garut ada dua kontestan, leres apa leres? Hiji Pak Haji Sakur, leres. Kedua Pak Haji Helmi, leres. Urang doakeun mudah-mudahan dua-duana anu engke dikodarkeun ku Gusti Allah janten pupuh agung di Kabupaten Garut henteu sulaya carita tina tapak lacak para ulama para ulia. Amin. Amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. Kum kasadaya kulawarga besar ashabul haul, kasadaya para murid-murid alumni-alumni tur sadaya jamaah anu parantos sami hadir, pamugi sadayana urang kaleberan berkah ti kersana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Waktu pribados mung setengah jam. Pribados sejak amanat khusus kasadaya rundayan nyaeta ashabul haul radhiyallahu anhum ajma'in, umum kasadaya jamaah khusus fil khusus ka para murid-murid. Naon sabab? Sabab Syekh Rasyidi dina kitab Syarah Sittin liqaul Syekh Ramli radhiyallahu an negeskeun yen kewajiban urang ka guru sami kewajiban urang ka kolot. Ade hati-hati. Warahmatullahi. Arewas pandawi teh bari diturunkeun.
karena tinggalan cawarnya bikin kalohor satuju, bikin kalohor satuju, alat tuh bikin kalohor asar. Orang gue nggak ganggu aja, cengam ya, dulur ya. Tapi ke mana beda? Jadi kan kewajiban kakolot jeung kewajiban guru sarua. Dina kaul Syekh Rasidi sarah dina sittin kaul li Ahmad Ramli radhiyallahu anhu fadzaka maka ari eta guru murabbir ruh nya eta anu ngadidik ruh urang weruh yal jauhar airuh mangrupikeun mutiara wadaka jeung kade ari inung bapak teh murabbil jismi anu ngatik ngadidik awak urang urang kaluar tina jorahim nu jadi inung leres bel di agengkeun ku nu jadi bapak leres bel wal jismu jeung ari jisim awak waragat teh kasadafa lir ibarat kerang anu di jerona aya mutiara guru mutiara kolot kerang anu ngawadahan mutiara dugikeun ka ieu jelas apa jelas paham mah paham kira-kira ieu teh jelas jelas. Jadi kewajiban urang ka guru, kewajiban urang ka sepuh, sadarajat mungguh Allah wa sayyiduna maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nu jadi pertarosan, naon atuh kewajiban urang ka kolot jeung ka guru? Hayang terang. Jawab nu gampang, hayang terang. Aya hiji hadis anu sahih. Di mana hadis ieu katampi ti an Abi Usaid Malik ibn Rabi'ah As-Sa'idi Al-Ansari. Aya hiji sahabat anu namina ti sahabat Ansar Abu Usaid Malik ibn Rabi'ah radhiyallahu anhu. Qala anjeunna nyangem bainama kunna julusun nalika abdi saya menuju kempal caralik sesarengan sareng baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam id tiba-tiba jaa sumping rajulun minal ansar hijajal mita kalangan kaum ansar faqala lajeng tumaros ka Rasulullah ya Rasulullah hal baqiya syai'un abirru bihi abawayya ba'da wafatihima. Wahai jungjunan, ayat amalan-amalan anu bisa dilakukan ku pribados keur mulang tarima anu jadi inung jeung bapa, kadek alumni ye. Nyarita mulang tarima ka inung jeung bapa berarti sadarajat mulang tarima ka nu jadi naon tadi teh? Jawab nu kompak sing tarik jawab naon? Tadi teh mulang tarima ka nu jadi? Ka nu jadi. Si anu ian dijawab kujungjunan sarua darajatna eujeung urang kawajiban kanu jadi guru jelas. Nah aya pirang-pirang pagawean bisa dilakukan ku jadi samdi wahyu Rasul keur jadi babakti abdi kanu jadi inung kanu jadi bapa hartosna berarti keur jadi cara babakti kanu jadi oge guru ba'da wafatihima sabada aranjeunna tutup umur wekasan yuswa. Qala an-nabi sayyidukum wa sayyidul maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam jungjunan ngawal naam aya aya sabriji sadayana aya 5 sabriji jawab nu gampang tiara ieu na di pengker jelas wanter pribadi jelas sabriji aya sabriji ari teh 5 hiji as-salatu lahumma salat pikeun inung bapa urang salat pikeun guru-guru urang diterangkan ku para alim anu ulama dina pelebah salat keur kolot jeung keur guru-guru urang hiji addu'a lahumma nya eta tong eureun beurang jeung peuting ngadoakeun kolot ngadoakeun guru urang samudayana karena li anna salat sab
sabab salat alal makna lugawi ku makna lugawi etimologi bahasa hiat doa sabab salat hartosna makna bahasananya eta doa berarti as-salatu lahuma tong eureun tong pegat beurang jeung peuting ngadoakeun kanu jadi inung jeung bapa jeung kanu jadi guru. Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala anhu dawuh sapoe sapeuting murid sapoe sapeuting anak poho ngadoakeun inung jeung bapa sareng jeung nyocokan panto ijabah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kade ieu murid-murid sadayana, kade ieu sadaya rundayan, kade sadaya alumni-alumni sadayana, sapoe sapeuting urang poho ngadoakeun kanu jadi inung jeung bapa, sapoe sapeuting urang poho ngadoakeun kanu jadi guru, berarti urang geus nyocokan sel-sel kran-kran panto ijabah Gusti Allah jeung berkah ti Gusti Allah tina ilmu anu diajarkeun ku guru urang ka urang sadaya. Makna anu kadua tina salatu lahuma ai ihdau thawabis shalah lahuma harto senang hadiahkeun pahala salat keur inung jeung bapa urang ngahadiahkeun pahala salat pikeun guru-guru urang sadayana karena ittafaqa sabab sepakat ulama'u al-imah al-mujtahidin minal arba'ah min ladun Abu Hanifah wa Malik wa Syafi'i wa Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu ajma'in menghadiahkan pahala tina amal soleh kalabat sholat itu mausul tepi ke almarhum wal maghfurlah anu tos mulih kajati mulang karahmatillah. Jelas apa jelas? Faham apa faham? Siap berbakti kanu jadi sepuh? Siap berbakti kanu jadi guru? Yakin takbir hiji eta kewajiban orang eta salat ngandung hartos hiji tong eureun ngadoakeun dua hadiahkeun pahala salat urang urang jungkelik jungkedang make ngalaksanakeun salat syariah tapi kan ka jungkelik jungkedang ngalaksanakeun salat tariqah alias bi ihya'il qalbi 24 jam moal jadi lamun teka ketihan awak urang ku ketih nu jadi inung jeung bapa jeung moal jadi lamun teka jauharan kamu tiaraan ku murabbir roh anu nempelkeun ilmu dina hate dina kalbu nyang karuk dina kalbu ngait dina ati sumarabah dina bayah maka camplak kacina anak incu katurunan jeung murid-murid anu poho ngadoakeun jeung hadiahkeun pahala tina amal saleh ke orang tua jeung guru-guruna sudah. Jelas apa jelas? Hiji. Nu kadua ada ujung deunan. Wal istighfaru lahuma tong eureun mangmacakeun istighfar. Keur kolot. Keur guru-guru urang. Kiai pangguru urang teh para wali-wali Allah. Tamutuh istighfar murid-muridna ya, boleh jadi. Tapi kada catat ibu bapa rahimakumullah. Lamun teh mah inung jeung bapa guru-guru urang minal muhsinin alladzina la yahtajuna listighfarina anu teu butuhkeun istighfar urang kade fungsi istighfar keur kolot jeung keur guru urang anu kalebet kana para wali-wali Allah lain ngan saukur keur ngagugurkeun kaluputanana lain keur saukur ngusap kasalahanana tapi istighfar anu dibacakeun ku murid istighfar anu dibacakeun ku anak incu katurunan keur kolot jeung keur guru-guruna fungsina keur ngangkat harkat darajat maqamat di surga Allah Subhanahu wa taala. Dina riwayat hadis anu tiasa dipertanggungjawabkeun sanad dan wamatanna ku pribadi disebutkeun terjemahanna karena panjang li ajil waqt dicarioskeun aya jam dilebetkeun ka hiji sawargana Gusti Allah. Unggal minggu naik derajatna, unggal naik minggu naik makomna, unggal minggu naik makomna. Taros ke malaikat ridwan, ya malaikat ridwan. Teu sapagodos dareng amal abdi sim abdi. Kudu naik unggal poe ieu makom surga, derajat kasurgaan di sim abdi. Di mana ieu datang derajat kasurgaan abdi? Anu hakikatna rahmat Allah. Naon sababna? Naon wasilahna? Malaikat ridwan alaihi salam ngawaler hunna min istighfari ummatik. Eta makomat surga, eta tingkatan-tingkatan surga dimuliakan ku Gusti Allah. Anu tadina hanap leuwih luhur, tu tadi we luhur, leuwih luhur. Anu tadina mulia, leuwih mulia. Anu tadina we mulia, tepikeun ka alam kurba, tiasa patepangan sareng Gusti Allah. Di mana? Min istighfari ummatik. Tina berkah istighfar umat pikeun anjeun salira hejalna anu dilebet kana surga na Gusti Allah.
Kira-kira jelas apa jelas? Hiji naon tadi teh? Mana ya tina cawe rangge ya ingat. Hiji naon tadi teh? Salat. Dua naon? Istighfar. Jadi kewajiban orang kan jadi kolak yang guru teh sebenarnya ayat tuh. Saya ngomong tujuh dah. Ngaji teh kumaha ieu teh? Lamun tai kotok mah hangat keneh tuh. Tujuh sih sedang. Ayo sebenarnya? Kembali malat, cek tenang. Eh seberiji, lima hiji naon teh? Sholat, sholat ngarutun tong ngecagen doa, tong ngecagen ngehadiahkan pahala tina sholat. Hoyong diberkahan tina berkah guru, hoyong, hoyong, tong ngecagen doa, tong ngecagen pahala tina sholat am dikirimkan ke guru jengkolot urang samudayana. Dua, istighfar. Tilo. Nya geura atuh astagfirullahalazim. Kada ngetinggali heula jam ya. Ah. 5 menit deui. Ya, siap ngaji siap? Teraskeun. Tilu. Infadhu ahdihima. Cumponan janji-janjina. Diterangkan ke ulama. Al-adu huwal wasiyah. Janji itu wasiat. Wasiat itu aya nu rengko tulisan, aya nu ngadeg dina bangunan-bangunan pasantren jeung madrasah. Ieu ditingali ku urang tiang-tiang pasantren. Hah? Ieu tingali ngapungkeulkeun ada bangunan, ieu teh wasiat. Hartosna PR ka ahli waris almarhum. Wal magfurah lahum ashabul khol. Ya tiang-tiang pasantren, ya bangunan-bangunan pasantren, aing ngawasiatkeun ka marane bahwa ieu tiang, ieu pasantren disieun ku aing lain keur ngalap dunya tapi keur ngalap akhirat, lain keur puji jelema tapi keur puji Allah Maha Suci. Teruskeun ku sarua kabeh tepikeun ka tutup umur ka sanjung suara-suara. Wasiat anu bungkeulkeun. Maka alumni ulah ingkar padilaham tina tapak lacak guru-guru urang anu ahlus sunnah wal ajaran anu ngajaran ka guru-guru urang tuh kudu diajaran jelema anu teu ngajaran ka guru-guru urang, ajaran jelema anu ngajaran ka ulama-ulama urang, pican pican jelema teu ngajaran ka guru-guru urang samudayana. Kira-kira jelas apa jelas? Faham apa faham? Baris pada itu moros ashabul khair radhiyallahu anhum ajma'in ieu nyieun pasantren. Hah? Ieu nyieun pepelakan ieu. Ya, punten, jawab nu kompak. Jawab nu kompak tong ragu geus ya. Ieu, nyieun ieu pepelakan pasantren. Nya, nu tadi teh disebutkeun taun saanu keur puji jelema atawa napi ridho Allah. Jawab kompak keur puji jelema apa keur ridho Allah? Keur nganeuhan kangeunan dunya atawa napi akhirat? Dunya atawa napi akhirat? Berarti ashabul haul pejuang apa pecundang? Pejuang apa pecundang? Bajingan apa pahlawan? Pengkhianat apa pejuang? Yakin? Berarti ngalajengkeun perjuangan anu wajib aja lah henteu. Siap teruskan perjuangan ashabul haul. Takbir. Kada sia ulah tak ilah langkebalelah tina tapak lacak guru-guru urang anu satia satu dina akidah ahlus sunnah wal hanca gawena, hanca amalna teruskeun. Hanca amalna, hanca gawena terus, terus lamun urang boga kolot, boga hanca amal nu saya teruskeun. Kecuali mun hanca kagorengan ulah. Ngelek hayam. Kamana jang ada gaduh hayam? Kunaon jang gaduh hayam? Neruskeun hanca kolot baheula hobi gaduh hayam. Kayaknya gak tanah bintu. Kayaknya tanah bintu. Ibu-ibu bahala ngaji. Waktu cuma nengna sabul hol ke dia. Kal bayina. Kal suci. Teruskan hanta ngajina. Bakal mata teruskan inung bapak urang sadayana. Eren we urang. Eren ngocor pahala ganjaran anak. Urang boga budak. Kiring ke urang bawa salaki. Panggul ngaji ke dia. Urang boga pamajikan giwing ngaji ka dieu tukas suci ka albayina ka dieu anu jelas sanadan
wana saban sanad ilmuna jelas, nasab ilmuna jelas. Kunaon tadi aya sekeseler keturunan Rundayan di Ashabul Khur radhiyallahu anhum ajma'in. Tugikeun ka masantren ka Syekhuna Bangkala kana sanad. Kunaon tapi kan katungtungna ka ditu ka kulan ka Syekh Nawawi Al-Bantani radhiyallahu an. Kana sanad. Jadi kuat nasaban wasanadan. Nasab kuat tapi kan ka Syekh Syarif Hidayatullah, tapi kan ka guruna Syekh Tatul Qadhi. Sanad tapi ka Wali Songo. Wali Songo terus tapi ka para atba'ut tabi'in, para tabi'in, tapi kan ka para sahabat, tapi kan ka Rasulullah Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta akidana ahlus sunnah wal. Saya berdoa siap pegang teguh ahlus sunnah wal jamaah. Siap mati dalam genggaman akidah ahlus sunnah wal jamaah. Siap perjuangkan akidah ahlus sunnah wal jamaah. Siap. Takbir. Allahu Akbar. Jadi hanet ngaji itu ya teh. Alhamdulillah. Kira-kira jelas? Jelas. Seperti kita? Tilu. Ini naon tadi teh? Salat. Dua naon tadi teh? Istighfar. Istighfar. Katilu naon? Nyumponan wasiat janjina tapak lacak kehadianana teruskeun insya Allah kaobat silatuman la silatalahuma samungkan silaturahmi anu eta moal nyambung lamun teu aya pongkol Ashabul Khur silatu silatu man la silatalahuma nyamungkeun ka jalma anu moal kasamungkeun lamun teu aya pongkol Ashabul Khur. Ieu para alumni moal nyambung silaturahmi lamun teu ngaji ka dieu. Leres apa leres? Sambungkeun. Ayeuna alumni-alumni anu geus boga pasantren, geus ka madrasah tong sok sibuk sia. Di mana datang acara alumni tong sok sibuk? Aya teh alumni anu pas datang pas alumni anu abis anu sibuk dakwah. Aya teh begitu. Aya teh begitu. Sok-sok sibuk sih. Ingat murabbir ruh anu eta mutiara anu jadi anu gantung dina qalbu sumarabah dina bayah ngai dina ati meresep dina hate dina mana dina mutiara ruh murabbi urang sadayana sahabur. Ulah sok sibuk leuwih sibuk kana guru urang baheula. Bahkan ini hadis disebutkan innal awliya wal innal anbiya wal awliya yusalluna fi kuburihim. Sesungguhnya para wali Allah, para nabi-nabi alaihi salam, mereka sholat di kubur mereka. Jungkulik jungkedang kiai sholat di kubur lain. Siapa mereka mah sholat syariah, sholat tariqah, sholat ala ma'nal munajah. Bahwa murid didoakan ke guruna tapi kan ke arah jenak asukkan liang kubur. Guru-guru para wali teureun 24 jam ngadoakeun ka murid-muridna anu keur hirup di alam dunya, ngadoakeun madrasahna pasantren sia diajak alumnian sok sibuk. Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jelas apa jelas? Silatuman nazila yadanya ayeuna riwayat dina asar para sahabat anu asar para sahabat ini jadi pengamalan dina wasiat hadis sahih Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Disebut anhuma itu karena Abdullah oge sahabat Nabi. Umar bin Khattab gaduh murang kali namina Abdullah. Abdullah bin Umar nuju mapah di tengah padang pasir. Dikawal ku pengawal kepresidenanana. Naik onta, sapalih naik kuda. Pas tepi ke padang pasir Pak Busara ningali Arab Badawi anu kumuh fakir miskin, hina. Tapi Abdullah bin Umar ningali raraina, ningali raraina, sereset ingat karamana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Turun aja na tina kudana. Eta nu namina rida. Anu namina rida, apa rida? Rida. Lain rida si teteh, rida ieu tah. Rida Abdullah bin Umar dikalungkeun dina tengekna dikalungkeun ka eta Arab Badawi. Imamah anu dikeripakeuna dicoplokkeun dina mastakana mulia radhiyallahu an diangekeun ka eta saha ka eta Arab Badawi. Para pengawal kepresidenan tu harus ya Abdullah ibn Umar saha eta jelema timbang Arab Badawi lain sasaha teu alim teu ulama teu faqih komodei arif muda kenapa kau turun dari kudamu? Kau selendangkan ridamu, kau copot imamahmu, kau pakaikan kepalanya. Ada apa?
aku ingat bapakku sering menceritakan salah satu sosok yang ketika aku lihat mukanya mirip dengan apa yang diceritakan oleh ayahandaku. Dan ketika aku tanyanya persis namanya, itu adalah yang diceritakan oleh bapakku Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dan aku ingat hadis Rasulullah Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul ngadawuh, "Inna abarral birri birru hubbi abik." Hati-hati. "Inna abarral birri birru hubbi abik." Inna sa'suna. Abarral birri, babakti anu paling utama. Kada hati-hati ya alumni. Kabeh ya saya kesalahan. Ahli waris si ashabul khair radhiyallahu anhu. "Inna sa'suna abarral birri, babakti anu paling utama ada ujung junan birru babakti hubbi kakak kasihna abik bapa maneh." Saha ti bapa urang? Saha ti nu urang anu maneh dina manehna? Anu ngait dina atina? Anu gantung dina jantung ngati antawi sahabat-sahabat seperjuanganan babakti sia ka jelem ka jalmi anu nuju masih kana jumenengna. Ashabul haul nantunkeun rundayanana. Dipayeuneun urang ngabungkeuleuh ka Haji Cenggeureun pun lanceuk ku anjeun. Tinggal urang babakti. Dipayeuneun urang di dieu, iya, ka ieu Cecep Abdul Halim. Dipayeuneun urang aya ka ieu Ujang Abdul Rahman. Ramana masih kena sanasab sarundayan. Ya, ka ieu Haji Abbas Suci. Sarundayan tinggal babakti. Karena kenapa? Inna sakali deui. Inna abarrol birri birru hubbi abik. Coba bacakan barang. Inna jika lu yakin aing mah gitu. Inna saestuna abarrol birri babakti anu paling sae birru nyaeta babakti hubbi kakak kasih abika bapa anjeun. Rundayan kena sadaya-sadaya ashabul khair radhiyallahu anhum ajma'in tadi. Masahibu masabihud dunya. Paku alamna Jawa Barat, Pasundan bahkan Indonesia. Tinggal ayeuna masih ke rojo menengna ya. Tinggal ke masih jauh menengna. Nah, bikin kurang. Buka harta, bikin hartana. Buka tanaga, bikin hartana. Lamun isuk pageto ieu diumumkeun ngecor ya. Alumni anu boga santri kirimkeun tah. Santri rek 10, rek 20. Tidak ngecor, tidak duduk lihat ke sana, kita neruskan dapat lacak perjuangannya supaya ngocor berkah anak uang sadaya anak abu sadaya. Lain buka guru ngecor bangunan hiji ngeti isi sekoplok 30 kas. Numang harta hente, numang tangan agak mumun, ngadong akalan-kalan. Astagfirullahaladzim kumarek berkah. Jadi seberi cita. Silatu man la silata lahuma. Silatu man la silata lahuma. Anu terakhir nu kalima. Ikramu sadiqihima. Hormati lawat, muliakeun karerencangan-rerencangan inung bapa urang. Karerencangan-rerencangan guru urang. Kunaon pribados tadinya rioskeun? Nasab ku dieu lain bade tafakhur. Karena kata Rasul dina hadis Imam Bukhari radhiyallahu an, wa'arifu ansabakum fa innahu la qurba in quti'a wala bu'da in nusila. Bejakeun ku aranjeun nasab-nasab aranjeun sabab moal aya anu jauh lamun disambung-sambung jeung moal anu deukeut lamun dipegatkeun. Supaya apa guru urang teh sahabat nasa, guru urang sahabat nasa. Rundayanana di mana? Supaya apal ye, inung bapa urang, guru-guru urang, saha sahabat ke rumah santrenana, pasantren mana, rek kudang, rek mana? Tak eta teh kudu dihormati lewat kewajiban urang kana jadi inung jeung bapa, kana jadi guru-guru urang. Saya leres apa leres? Leres apa leres? Kenapa Rasul ngadugikeun amanat urang kedah ya ngahormat tilawat karena rencangan inung bapa guru-guru urang sadayana? Sabab guru atawa kolot kadang-kadang leuwih terbuka ka babaturan ka sahabatna daripada ka anak-anakna. Naon keluhan kolbuna, naon jadi karepet atina, kadang-kadang leuwih balaka ka babaturan-babaturanna ka sahabat-sahabatna daripada ka muridna atanapi ka anak incuna.
ketika ku urang di silaturahmian mereka keluar kata lis, tuang guru mah, oh tuang rama mah, oh tuang ibu mah, sok ngadongengkeun. Eta teh saha anu paling bungsu teh? Anjeunna teh sok loba melang eta anu paling bungsu. Sapopo anu paling bungsu teh anu. Kadang-kadang kok sok curhat. Curhatna kana jadi sahabat babaturan-babaturanna. Nalika ku urang didatangan, nalika ku urang diikram, bakal keluar kadang-kadang aya wasiat, aya pepatah, aya tutungkus hikmah, aya amanat. Anu teu dibijakeun ka anakna, teu dibijakeun ka muridna, tapi dibijakeun ka sahabat-sahabat deukeutna. Tewak ku urang eta hikmah, cekelan ku urang eta amanah, cokot ku urang eta wasiat, laksanakeun. Berkah hirup urang, salamet bagja, berkah akhirat. Amin ya rabbal. Jadi sabareunge kewajiban urang ka kolot ka guru teh aya tuh? Lima. Aya sabareunge? Aya sabareunge? Aya lima. Hiji tadi teh naon? Sholat, dua naon tadi teh istighfar, katilu naon tadi teh silaturahmi, kaobat nyumponan wasiat kalima ngaikrom ka sahabatna. Alhamdulillah. Tos azan zuhur tos berkumandang, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Amin ya rabbal. Ibu bapak apal tawasul lirikna teh ya Allah. Ya subhani jud lana bin nurani apa itu? Apa? Namun apa orang bacakan sabab sabab nasab Syekhdatul Kahfi teh dina itmat nasab ka Irak mah dugi ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jilani qaddasallahu sirrahu wa ruhahu radhiyallahu anhu. Lamun teu apal urang bacakan shalawat pada ratu. Siap sadayana? Mudah-mudahan nikah sampean kicep socan hingap nafas jadi detak jantung urang jadi saksi bahwa urang keur babakti kanu jadi inung bapa, keur babakti kanu jadi guru urang sehingga teu aya nu bubar ngajengkatkeun sampean tina ieu tempat. Angin sadaya masalah urang dibereskeun ku Gusti Allah. Sadaya kararepot urang dicabut diangkat ku Gusti Allah. Sadaya kabeureut dihambangkeun ku Gusti Allah. Sadaya cita-cita dihontalkeun ku Gusti Allah. Amin ya rabbal. Cenah anu paling penting sareng anu paling penting teh sareng anu penting tadi. Mugi sasesana waktu urang diaping, dijaring, dibimbing ku Gusti Allah tepikeun katutup umur, boga sadiswa teu anu mati di antawis sakaseler anak incu katurunan jeung murid-murid sadayana jeung katurunanna kecuali mati keur nyekel deuleuk akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mati dina kayaan husnul khatimah. Siap teriak selawat badar siap. Salatullah salam Rasulillah salallahu salamullah ala rasul habibillah. Sekedar kurang kompak itu surat ibala ilmu sekali Yahudi dan antek-anteknya. Semoga Allah segera bebaskan Palestina dari kungkungan tanganan-tangan Zionis najis Yahudi dan antek-anteknya. Amin. Semoga Allah segera kembalikan yang namanya Masjid Aqsa kepada kekuasaan khilafah kaum muslimin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah wa rasulillah salatullah salamullah ala wasil habib. Angkat suaranya sekali lagi. Salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala rasul habibillah tawassana bi bismillah wa bilhadi Salamu
Penutup sahur satu acan dipungkas ku doa kade urang teh aya pilgub aya pilbub leres teh 27 November Al Imam Al Mawaddi dina kitab Al Ahkam As Sultaniyah dawuh amanat ka urang lil ummati pikeun sakabeh ieu umat sanes ieu umat sanes naon dikudukeun keur sakabeh umat min imamin keur ngajengkeun pamim. Kada niatkan ke tanggal 27 November niatkan ke ibadah sabab eta kewajiban orang beragama leres teh. Nu kumaha imam anu kudu dijenengkeun teh? Yuqimuddin, imam anu yakin bakal ngadegkeun kana agama. Wayan suru sunnah jeung imam anu bakal yakin ngabela kana sunnah. Wayan tasifu lil mazlumin jeung anu mere bagian ka jalma-jalma anu dizalimi. Wajadul haqqal ikuli dihaqqin jeng anu bakal nenen miken hak kajelema anu bakal darima eta hak. Jadi kade ulah pragmatis kunaon nyolok si A dok lantaran rame di medsos ayat anu gitu, kunaon nyolok si A dari si etama gelis ayat anu gitu, kunaon nyolok si A asubi etama berehan ulah itingali lamun anu terjelas agamana wenang tadi pilih. Jam lu kompak sih, anu terjelas agamana wenang tadi pilih. Wenang tadi pilih. Oh, hak burhanakum. Mana dalilna? Erek tina kol Imam Abu Hanifah, erek tina kol Imam Malik, erek tina kol Imam Asy-Syafi'i, erek tina kol Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu ajmain. Ayat sareng kol tulisan tina kitab Ibis Maranihanana, tina kitab anu kanal ti aranjeunna, anu ngawenangkeun milih calon pemimpin anu teu jelas agamana, komo musyrik, komo munafik, komo kafir. Allah. Anu wajib kurang didukung, anu yakin bakal ngadegkeun kana agama. Kakara wajib. Anu haram kurang dijenengkeun anu ngabahayakeun kana agama. Leres apa leres? Leres apa leres? Bagja timiti asup ka dieu dina pilgub urang nomor sabaraha tadi teh? Dina pilgub nomor sabaraha? Nomor jelas Ustaz Syekhu Kiai Hafiz Quran. Hah? Jelas. Kiai Haji Ahmad Syekhu keur macakeun Quran, imaman salat subuh aya ceuk masyarakat taun. Tah ieu mah cenah cocokna lain keur gubernur keur jadi kiai pemimpin pasantren. Oon. Otakna dina dengkul. Kalebet wakilna saha tadi teh? Ilham. Ilham pernah datang ka Imam Abdul Rizana ku Pangeres Hati Albina. Ditalek ku pribaros. Kunaon di dinya? Geus sugih. Geus loba pakaya 30 tahun di Jerman. Jadi dosen nyeun rangka pesawat kapal terbang berarti cerdas atau napi tolol, pinter apa bodoh, jenius apa bahlul, jenius apa bahlul. Bangga dalam urang boga wakil gubernur tukang jago nyeun rangka pesawat, bangga atau napi pinter, bangga atau napi pinter. Ini anu kedeplak bari jeung teu puguh agama ditanya agama dininya naon, agama abdi mah. Agama abdi sumerah diri ka lemah, sumerah diri ka cai, sumerah diri ka gunung,
sumah dari kaparan poe liar apa liar? Liar apa liar? Jadi kaparan tujuh kesambaran tinggali. Peribaras mau ngomong pilbub, pilbub mau ngomong pilbub Garut. Garut di guru-guru urang sarayana silakan ningali ka guru-guru urang sarayana. Siap sama anu atuhatan ka guru? Siap tabe ka guru? Siap ngikuti tampak lacak guru? Takbir. Alhamdulillah. Nah, teruskan. Lillahi kina kanikmatan atau tidak sengsara meureun kada lain ain tapi kok ilahi salimil ummah minal afati wan-nikmah ni kadang mau pribadosna erek bare cacalawakan tiga mujair kikian oge kadenge siap sadayana nu khusyuk nu khudu siap sadayana ilahi Allahumma inna natawajjah wa natawassal amin ilaika bi nabika Muhammadin nabiy rahmati sallallahu alaihi wasallam amin wa inna natawajjah wa natawassal amin bi sultanil auliya ya zinni syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra wa ruha wa inna natawassah wa natawassal wa natawajjah amin bi ajdadina minal auliya was salihin amin ya Allah ya rijal Allah amin ya Allah, ya Allah. Amin. Ya Allah. Ya Allah. Inna natawajjahu bikum majma'in ila Rabbina. Amin ya Allah. Liqada'i hajatina. Amin ya Allah. Liqada'i hajatina. Amin. Liqada'i hajatina. Ya Allah, rahmat anjenan ulangkung agung tibatan dosa-dosa ulis amin. Amin. Ku syafaat Rasul anjenan ulangkung lebar tibatan kesalahan-kesalahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Karomah terjah. Dulu luhur ani. Jadi pikah main di kawalan si pikah sih gua aja dia tabis para wali sedang kakak kasih kasih. Abdi dongkap ka anjeun ya Allah. Amin. Merdi ka anjeun ya Allah. Ya Rab. Amin. Ulah dikawasatkeun ka jisim abdi sadayana jalma jalma. Amin. Amin. Anu teu cintanya ah dedehnya ah ka abdi sana bar jeung teu sieun tina laknat azab anjeun ya Allah. Amin. Ya Rabbana la tusallit alaina bidzunubina. Amin. Man la yakhafuka wa la yarhamuna. Amin. Ya Allah ulah alatan dosa-dosa abdi sadayana. Ulah karena dosa-dosa abdi sadayana. Amin. Lajeng anjeun maparinkeun ka abdi sana pamimpin-pamimpin anu zalim. Pamimpin-pamimpin anu fasik. Pamimpin-pamimpin anu munafik. Pamimpin-pamimpin anu ngabudi ucing. Pamimpin-pamimpin anu teu ajen ka para ulama. Pamimpin-pamimpin anu khianat ka manhaj salaf. Amin ya Allah. Kiwari abdi sina dongkap ka anjeun ngarumaskeun tina dosa padosa abdi sina Gusti. Ya Allah ulah dilaknat ulah diazab abdi sina ku dosa-dosa abdi sina ku dijenengkeun pamimpin-pamimpin anu zalim ya Allah. Anu teu ngagaduhan kasieun tina laknat azab anjeun. Anu teu ngagaduhan empati ka sakutning rakyat jeung masyarakatna ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Ku kaagungan rahmat anjeun. Ku kaagungan syafaat Rasul anjeun. Ku jah karomah Sultanul Aulia sareng para kakasih-kakasih anjeun. Amin. Ya Allah sahawae nu hadir dina ieu
ketempatan Gusti. Anu imana lemah kiatkeun ya Allah. Amin. Anu imana keuntupan ku karaguan cabut karaguan ganti ku keyakinan ya Allah. Amin. Anu imana keuntupan ku kabur kamunafikan cabut kamunafikan nama ya Allah. Amin. Anu dijumayunan masalah bereskeun ya Rabb. Amin. Anu dijumayunan masalah bereskeun ya Allah. Amin. Anu maju memikul beban-beban anu berat hambangkeun ya Allah. Amin. Anu inung bapana cara ke istri nak keluarga anak incu nak cacan saroleh saroleh ke ya Allah. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Mujib Asyari. Anak bagian rezeki nama si kena sempit lega ke ya Allah. Amin ya Allah. Bagian rezeki nama si kena tebih cakap ke ya Allah. Amin. Nah bagian di sini masih kena subat haram, amin, ya Allah. Suci jernih bersihkan ya Allah. Amin ya Allah. Nah bagian di sini masih kena rumit entengkan ya Allah. Anu masih bagian rezeki nama si kene kehalangan ku iri dengki jail kana ya jin setan siluman manusia singlarkan jail kana ya ya na ya Allah. Amin. Ya Rabb. Ya Karim, berkahan sadaya ahli waris ashabul haul ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Berkahan sadaya murid-murid ashabul haul ya Amin. Allah. Amin. Ya Allah. Amin. Ya ribuan murid-murid nu hadir di dina dinten ajeuna janten syuhada. Amin. Janten saksi di pangunan anjeun. Amin. Bahwa kami bersaksi ashabul haul min ahlil khair. Amin. Bahwa ashabul haul min ahlil khair. Amin. Amin. Wariskeun ka abdi sayana kasolehanana ya Allah. Amin. Wariskeun ka abdi sayana ilmu nu manfaatna ya Allah. Amin. Wariskeun ka abdi sayana kawaroanana ya Allah. Amin. Wariskeun ka abdi sayana tapak lacak juangna ya Allah. Amin. Wariskeun ka abdi sayana keberkahan hirupna ya Allah. Amin. Ya Allah. Amin. Lajeun istiqomahkeun abdi sayana tina tapak lacak juang barantunana ya Allah. Amin. Ya Allah giring anak incu abdi sayana katurunan pikeun ngalajengkeun ka tapak lacak perjuanganana ya Allah. Amin. Sehingga abdi jaga di abdi keun di padang mahsyar sasarengan sareng manternana para kakasih kakasih Allah. Ya Arhamar Rahim. Amin. Ya Mujib As-Sahib. Amin. Ya Dzal Jalal wal Ikram. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Mujib As-Sahib. Amin ya Allah. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بها بيننا بين معصيتك امين امين يا الله ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك امين ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا امين ومتعنا باسماعنا امين وابصارنا وقواتنا ابدا ما احييتنا امين واجعل الوارث منا امين واجعل ثأرنا على من ظلمنا امين وانصرنا على من عادانا امين ولا تجعل مصيبتنا في ديننا يا رب امين ولا تجعل مصيبتنا في ديننا امين امين يا الله ولا تجعل مصيبتنا في ديننا يا رب امين ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنه هي دارنا واجعل الجنه هي ديارهم اصحاب الخير ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين وبسر أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين khusus ke para guru-guru pribadoh sapunten anu kasuhur wilayah kalangkungan saur umum kasan musami hadir pamian leres atatina ilmuna Allah mugi janten ilmu manfaat
Pemilu lepat mungkin dia pun terpuji Allah Subhanahu wa taala. Walafu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah, jazakallahu khairan katsira wa jazakallahu ahsanul jazaa fid dunya wal akhirah. Wa pangarsana kiai dan para masihan tausiahna, mudah-mudahan berkah manfaatna wabil khusus ka para alumni sadayana, mudah-mudahan tiasa terrealisasi, tiasa terimplementasi anu sahingga langsung mahabbah ka guruang sadayana. Bisa berfoto ria dengan Syekh Muhammad Abu Hasan dari Gaza Palestina. Subhanallah, tabarakallah. Amin amin ya Allah, amin amin. Amin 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 amin. Amin.